Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Pandawa Channel. Nah, kali ini saya lagi berjalan menuju ke paranormal ataupun dukun dari daerah Kabupaten Karawang. Sebelum melanjutkan video ini, tolong di subscribe dan di klik tombol loncengnya agar kalian tahu video-video terbaru dari Pandawa Channel. Yaudah, kita lanjut pemirsa. Dan sekali lagi klik tombol loncengnya agar kalian tahu video-video terbaru dari saya Pandawa Channel. Selamat menonton. Pasangan lu. Ada penampakan. Majuan pak, maju terus depan. Bos, punten bos. Bos. Depan. Bos. Gitu bos. Kita menyeberangi Selat Malaka. Ji. Balik ke jadi Indonesia balik nih. Itu dia. Tapi di Majen apa? Belas, balik ngarah balik ke sini. Penambakan dulu, Bang. Ayah. Oh, Nah, entah. itu tangkal gempol. Jagung gede. Kamu juga penambakan. Nah, kebaliknya. Bisa belum belum tadi. Udah bang, kebaliknya tadi.
agak depan. Oh, sampai juga kita. Kunci kan? Daun mah terus aya waktu nama pak merosot tah ibarat itu aya hoyong terang mah inti sing sabar we pesannya Iya, terus kapan kali. Tapi itu saya bintanya ya. nah mencara hoyong terang mah jadi mapa teh lami hodam teh milarian kamana dongkapna kamana jalmi eta kami hodam nya Mau orang mulainya ya. nya soalnya Bismillahirrahmanirrahim. Nyai, ini saya kewakilan sama yang namanya Benardo ya. Benardo Okta bin Edi Wijaya. Saya sebutkan sekali lagi ya. Benardo Okta bin Edi Wijaya. Ini yang punya vokal nih. Terus ini pasiennya si target namanya Muhammad Raihan bin Adam Firdaus. Saya sebutkan sekali lagi nih. Yang punya maksud dan tujuannya namanya Benardo Okta bin Edi Wijaya. Terus si targetnya namanya Muhammad Raihan bin Adam Firdaus nya. dan waktu kene wae nya jadi pasien jalan kene wae dengan sing sabar sing tawakal nya amun cara mapah mah hodam ge sami amun tebih mah milarian heula anu dituju tah ai hoyong terang mah kadang-kadang anu sasasi karak lengkap hodam teh mah kos emam cabe langsung enggak Ini dari Jakarta Nyai. iya alhamdulillah. Jadi si Muhammad Raihan nih si target dari Bekasi. Nah. Targetnya dari Bekasi. Ini si Benardonya dari Jakarta. Nah, yang punya vokal namanya Benardo Okta bin Edi Wijaya. Terus si targetnya Muhammad Raihan bin Adam Firdaus Nyai. Punten Nyai. Ta anu ieu tah yen boga vokalna tadi gua abdi disebatkeun. Terus ieu si targetna Nyai.
mantak rame nama anjeunna teh amun hoyong terang mah ragu-ragu pada aras deui kasih bapak teh alhamdulillah ku nyanyi supaya teu kenging enggalkeun ragu-ragu ku nyanyi mangga lajengkeun cekna teh kitu subhanallah jadi anjeunna pintos pika payun bumi anjeunna wih deui amun hoyong terang mah kitu. Ragu-ragunya gimana Nyai? Jadi ragu-ragu nate isin. Berarti ini dia sempat mau main ke dia, maksudnya apa udah main? Entos dongkap ka bumina, tapi ente langsung kalebet. Jadi Oh berarti ini dia sudah datang ke rumah dia tapi balik lagi. Kenapa kok bisa gitu Nyai? Jadi amun cara hoyong terang mah encan masihkeun diri anjeunna lebat deui ka si bapak saurna teh. Ah cenah urang can waktuna cenah amun deui ka si bapak teh urang mah rek wih deui we sok kitu. Subhanallah. Sok enggalkeun yakinkeun lah ku Nyai supaya teu kenging ragu-ragu. Terus pika payun. Jadi wih deui tebih-tebih. Nah, nyapanya alhamdulillah intina mah tos dongkap ka bumi si bapak. Tapi uih deui menang tebih-tebih teh supaya anjeunna punya diyakinkeun. Alhamdulillah diyakinkeun lebet deui dawatkeun deui ku Nyai. Subhanallah raga anjeunna teh dibetot teh ku Nyai. Betul. Iya tarik aja raganya Nyai. Soalnya kasihan juga ke dia. Nya emang lagi hampunten nyapanya amun istri jeung pameget mah alhamdulillah gampil berhubung intina pameget yang pameget mah emang rada rame sing sabar inti namanya kadang-kadang aya nu sasasi langsung enggal lebet kadang-kadang anu tos saminggu alhamdulillah aya milik rezeki saya nama gitu berhubung intina ieu amun cara hoyong terang mah isin gitu nya terus dongkap ka bumi si bapak tebih-tebih anjeunna uih deui berarti anjeunna teu acan yakin. Amun tos yakin mah alhamdulillah nya sing sabar sing tawakal nya moal kos emam cabe langsung enggal. Tah itu inti namanya sok mungkin betinanya Tapi masih bisa Nyai dihijikeun. alhamdulillah masih yakin masih biasanya tak ayeuna bade diwakilkeun tak sok makanya Bismillahirrahmanirrahim. ayeuna ge rasana mah anjeun alhamdulillah tos kejot wae hoyong amang asa dipayung cenah ge wajah si bapak teh anjeunna ieu sok mangga tuh asa dipayung mah enggalkeun kita yang ragu-ragu wae anu geus sakeun ku Gusti Allah nya anu tacan bagian anak lah terus aya bagian nama alhamdulillah duka wengi duka enjing ge Kedapnya orang. sok mangga anunya alhamdulillah di bapak teh di landongan anak laras-laras alhamdulillah nyapanya penting intina sing sabar ngakos mau cabe enggal sabar lima pare kami protes lagi dirinya di lamar dia. Jadi intinya ini bocah ini tuh udah pernah main ke rumah dia tapi balik lagi gitu Nyai. Kenapa kok bisa ragu Nyai? Jadi amun cara hoyong terang mah anjeunna teh isin. Oh, dianya malu gitu. Teu kenging isin, teu kenging ragu-ragu, kedah yakin lah. Cek Nyai teh dikitukeun we karaga anjeunna. Tapi Nyai sekarang bisa kan dia ditarik gitu biar cepet ke dia. Supaya enggalkeun we ditariknya supaya teu kenging ragu lah. Biar dianya enggak ragu. Apalagi kan enak ini udah ada binnya. Alhamdulillah. Eta ge tos dongkap ka bumi si bapak. Jig wih deui. Dari isinen wae.
Ya udah, supaya kayak gisi. intinya mah biar ini bocah ini cepat lagi nempel ke si Bernardo ini, dipercepatnya ya. Lah supaya diinggalkeun we nya. Kadang-kadang kan aya nu sasasi, kadang kan saminggu ge tos dongkap. Amun cara mapah mah hodam ge sami, mapah di mana tujuanana, di mana jalmina. Aya hoyong teramanya panya, sing sabar sing tawakal we hampunten panya. Siap. Bismillah. Ganteng bocahnya ya. Nya. Masih umur 15 tahun kata dia. Nah, Tapi tahun ini mah alhamdulillah 15 15 tahun.